Bismillahirrahmanirrahim. Hayu gerasa radia mengpengker hirup di dunia, amal gersam perentea di akhir moal sulaya. Gening maut ngadodoho borosok di poho-poho, datang nate merenya ho ngageretek taya tempo, taya berang taya peting, taya raja taya kuring, di mana ajal gesumping temenang embung anaking, horeng nyawa ejeng badan nuges lila babarengan, datang mangsa dipisahan paturai tineng amitan, lain meren lain sugan, da ieu mah kanyataan, kabeh pasti ngarandapan, gening awak urang pisan, kaget rewas matak mencrong, renghap ranjuk munggah bengong, napas ngang segenang genggerong, nu deket geus teka tembong, horeng ieu teh sakarat dicabut ku malaikat, nyawa ngangseg mapai urat, teu aya daya kerlumpat, kureng habnu panganggesan, pegat sakabeh harepan, nabengkang taya dayaan, rek kumaha pangharepan, boromah keur suka bunga, ngatur nafsu seribunga, beak tempo kudu pisah, nyamperkeun ka alam barjah, geus waktu ninggalkeun lembur menuju ka alam kubur, menanggali geus diukur, mahikeun awak sakujur, edek naon nu dibawa, duit atau sawah lega, menang ngumpul-ngumpul tea, belaan nipu pasea, benang ti suksruk ti dungdung, nusok dipake adigung, kana salat matak linglung, waktuna zakat mah embung, ibadah katoler-toler, nepi kanyang hulu ngaler, lapur badan geus komper, di tengah imah ngagoler, ngajolopong di ruruban, diriung di tarungguan, gempeur pacampur jeung waas, setan mah batimu puas, harta anu gunung-gunung, pakean duit satangtung, ngan
lawang amal geus ditutup, hanjakal keur waktu hirup, talang kebet teu sanggup, padahal waktu mah cukup. Paingan Rasul ngelingan, dunia mah pangombaraan, nahabet kamalinaan, tongoy henteu nyobadanan. Ati ngeurik pikir liwung, imah tiisan jeung suwung, ngan anak yatim buraung, cinggari sing rariung. Abong poe panganggesan, mana berat rek abnitan, keun imahkeun pakarangan, geuwatkeun logak ngantosan. Pasaran mendung di payung, tiluhur dirurub sarung, nu ngiringna semu nguyung, nangkep dada sing kuyungkung. Ngalet ngeungkeuy ngabandalet, beuki deukeut beuki deukeut, beuki deukeut, kana logak rupek heureut. Duh geuning enggeus nyangkorah, rupku padung rapku lemah, poe krupek jeung teu geunah, rumah saci gereh susah. Ahli sobat kawawuhan, teu tolih gancang bubaran, duh saha nu rek maturan, geusan cicing babarengan. Mana sobat mana dulur, geuning buria kalembur, henteu maturan dikubur, sumawenan bahan umur. Oge harta banda kuring, nu dipuhit barang penting, cik manaan nu rek ngaping, geuning geus kieu mah kuing. Hanjakal aduh hanjakal, teu getol sadia amal, padahal geuning padahal, ngan amal nu jadi bekel. Naon keur panyinglar sedih, nahan kuci mata getih, tawa bangki yang jungkeli, harta mah geuning teu toli. Enggeus montong reksa samat, teu guna enggeus kaliwat, bongan bareto teu toat, teu kurang nu nganasehat. Tong hantem hahanjakalan, pan teu kurang nu ngelingan, pek tunggu jawab sorangan, geura jawab pariksaan. Paremutan parantosan, mangga geura aremutan, sugan manawi jeung sugan, ngajadi kemaslahatan. Kumaca ieu pepeling,
muga cing jadi panggeing da Gusti anu